Si Peucang jeung Biruang. Aya hiji biruang coklat awakna lintuh. Manehna sok kataji lamun ngadenge manuk ricit disarada nyanyi gilimbura. Biruang hayangeun bisa nyanyi jeung hehetan tapi manehna teu mampuheun. Dina hiji poe, manehna kalangsu di kebon deukeut pilimburan. Manehna hoken nempo budak angon nu keur niup suling. Sorana halimpuna keur. Biruang balik deui ka leuweung, tuluy nyaritakeun pangalamanna kana si Peucang. Hiji poe si Peucang ulin, manehna neupi kana dapuran awi. Kusabab cape, manehna ngaso di tempat eta. Keur kitu, kadenge rereketan sora awi anu lumayan halimpu sanajan teu halimpu kawas sora suling. Kadenge kitu bijil sipatna jailna. Manehna boga maksud ngahareuyan babaturanna nyaeta si Biruang. Si Peucang lulumpatan neangan si Biruang. Akhirna si Biruang kapanggih keur mandi di hiji talaga. "Cang, urang ngaeum, hawa kacida panasna." "Hei Biruang," ceuk Peucang. "Apanan anjeun resep musik, hayu milu ka kuring. Urang tuduhkeun konser musik alami anu halimpu pisan." "Wah, nu bener Cang, hayu urang indit." Ti kaanggangan, Biruang ninggali Peucang bangun keur niup suling tina awi. "Cang, tibatan kuring ukur nampangkeun, ajarkeun kuring maen suling," cek Biruang bari ngadeketkeun si Peucang. "Heuk bae, sok elalkeun letah anjaeun, tapalkeun kana sela-sela suling awi anu panjang ieu," cek Peucang. Nah, Peucang gura-giru ngaheot ngageroan angin. Teu lila ti harita angin niup ngahaliwir cukup keur ngenduk-ngenduk tangkal awi. Awi ngareket, nyepet tungtung letah Biruang. Biruang ngajerit nyerieun untuk manehna gancang metot letahna.